Sehat. Ya berarti sesuai nanti, Mak. Ada 80. Loh, 80? Punya atau sepunya? Nyarios masih keneh? Iya. Di mana Bapak lagi? Di Cirelawan. Cirelawan teh mana? Ngalet, di desa Ngalet. Oh, masih keneh warga heuleut. Ieu sakilo sabaraha anu kieu? Iya, 4.000. 4.000 pami ieu? 17. 17. 17. Ieu mah tinggal dikulupnya, Pak. Sakilo. Ya sakilo. Terus ini sabaraha ieu? 4.000. 4.000 sakilo. Ieu pami dikulup raos, raos. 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 Ibu. Ipunya. Model naon teh namanya teh? Seblak. Seblak, mohon seblak. Seblak gitu ya. Ayo nok nok mentah asak mak. Soal tuh ada mie balik mie, mie goreng. Nandi demi terus di atas sadayana itu tipe Nandi konveksi. Produknya, mak sehat. Siapa lagi sesuai nanti mak? Ada 80. Loh, 80? Punya atau sepunya? Nyarios masih keneh? Iya. Biasa lah jadi wae. Oh, itu seueur. Itu sama saya. Oh, iya. Oh. Mengasihkan bahan kanggo pembuatan lancingan ieu ngajahit itu sabaraha tadi dikasih pan ieu Pak? Murah paling 1.500 2.000 hijina. Hijina teh. Oh. Tapi di nu produksi nu tiap jalmi anu ieu ada malah sadita sabaraha? Tiasa motongna. 1.000. Bisa ka mana ieu Bapak? Ka Lampung. Ka Lampung oge. Oh. Jadi ya sih pedagangan teh. Oh, pedagangan di dia. Ya. Sekarang menuju ke RT 1 pasar. Ya, pasar sayuran. Oh, pasar sayuran cari dinten kanggo di lingkungan dia nya, Mas. Oh, gitu. Jalan kue yang kalau di sekolahnya. Oh, sakedik sakedik sakedik. Tapi mah enaknya di pasar. Di pasar. Di pasar. Lebih mending. Oh, masuk nih poh-pohan teh. Nah, poh-pohan. Lalap. Lalap. Aduh, Ibu. Lucu aja itu. Hah? Oh, benten bos. Sadinten? Janten sabaraha lancingan tah? Utang tos. Sakodi ge temponan 2 dinten gitu. Oh, sakodi 2 dinten. Nah. Terus di nu hiji lancingan eta kenging buruhna sabaraha? 2.000. Oh, berarti benten-benten ya? Aya anu 1.300. Ya, 800. Nah, apa benten-benten kitu kunaon tah? Benten-benten kitu kunaon? Iya sih, lancingan anu pendek jang. Oh, benten-benten. Iya. Nah, ibu sanes kamodal nyalira? Ya mesin geura dipasih. Oh, mesin geura dipasih. Mesin geura sabaraha? 3 juta. Pami kanggo modal meser kaina sabaraha? Meser mah kitu erek 2 juta. Pami kerja sama ah depangkeun abi ka Polsek Leuwi Munding. Oh, mohon, mohon. Ngawarung ieu mah nya. Oh, alhamdulillah. Penting eta jarajan barudak. Yang iya barudak. Mohon. Siap mah penting mah sehat. Mohon. Oh, bungina itu. Bungina mana? Mohon bungina anu channel nu. Oh. Kali di itu sabaraha lami? Dinten, 2 dinten, 2 dinten. 2 dinten. Terus masih kena aya obatna? Nya masih aya terus. Tapi aya panas diri teh ka karaos. Tadi dulu panas diri. Oh, panas diri. Panas diri kawitan mah. Mohon. Katuanganna di ieu teh. Ieu teh mun panas panas ku. Aduh, urang percaya di ke santai ku abi di sanak di Kapolsek pasti itu. Mana? Di diobatan deui. Sok nyarios ka murangkalihna pami tacan ieu ayo pinjang abi di sana ka rumah sakit eta teh di puskesmas heula. Cobian mun sikina pami nyeri mah. Henteu sikina tos nyeri. Oh, tos henteu. Tapi obat mah aya keneh di bumi obat aya keneh. Kantun aya. Oh, kantun sateuacan deui. Ke pami peryogi hoyong ieu jeung abdi mangga ke ku abdi di canak. Balik ke rumah sakit, balik ke puskesmas. Oh, Katara.